A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kafara alladziina qalu salasah wa ma min ilahin illa ilahu wahid wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladzina kafaru minhum azabun alim. Wallahu a'lamu bimuradihi. Aki teman-teman kufur sapa wong akeh kang pada ngucap ya ladina kabeh ngucap-ngucap ing lafaz innallaha salisu salasa. Ing satuhune Gusti Allah iku kang kaping telu, salisu alihatin kang kaping telu pirang-pirang pangeran saking tetelu. Ahaduha tegese salah sawijine salah sahwal akhirun ilan utawi kang weneh karona Isa wa umuhu iku kangjeng Nabi Isa lan emboke kangjeng Nabi Isa wa hum firqatun minan nasara lan utawi ya alladzina qalu taiku sagolongan kang tetep saking nasara. Wa maming ilahin lan naranana utawi pangeran ay illa ilahu wahid angin iku pangeran kang suwiji wa ilam yantahu lan lamun ora narima tutug ya alladzina amma yaquluna saking barang kang ucap ya alladzina kabeh minat taslisi saking ming telu akan pangeran Gusti Allah wa yuhidu lan nauhidkeun ya alladzina la yamassan akayati ngeunani temenan alladzina kafaru ing wong akeh kang pada kalupuri alladzina kabeh zabatuhu alal kufri tegese ngen ya alladzina ing atase kufur minhum saking alladzina azabun alim apa siksa kang lara mu'limun tegese mu'lamun tegese kang den lara akan huwa nar utawi ya azab iku neraka. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Allah alam bimuradi anatah maka warat tarobat ya alladzina kabeh maring Allah lan jaluk pangampura ya alladzina kabeh ing Allah mimma qalu saking barang kang ngucap ya alladzina kabeh ing ma istifham taubihin utawi istifham iku istifham taubih ala utawi Allah ghafurun iku kang akeh ngahampurane liman taba kadung kang tobat ya man rahim muntur kang akeh welas bi kalawan mantaba. Mal Masih ibnu Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulani at-ta'am unzur kayfa nubayyinu lahumul ayati thumma unzur ila thumma unzur yufakun. Allahu alamu bimaradi orana utai kanjeng Nabi Isa kang putra nang Siti Maryam angin iku utusan kodokolas kang teman-teman uis kaliwat madat tegese uis kaliwat bingkobi saking sadurunge Al-Masih opo ar-rusulu pirang-pirang utusan fa wayam di masa mislahu maka utawi Al-Masih iku bakal ngaliwat ya Al-Masih mislahum ing umpamane ya Rasul alaisa lan oranana ya Al-Masih ikut bi ilahin tetap kalawan pangeran kama za'amu kaya oleh nyarang ka ya alladzina kabe wa illa lama madu wa illa nakulaysa bi ilahin lam
ma maka yakti orana ngaliwat atawa mati ya almasih wa ummulan utaim bokal masih ku siddiqah wadon kang sangat bener mubalaghatun yaiku ngabangetkeun bisidqi ing dalam bener kana kang ya karone ummulan almasih ku yakulani mangan ya karone ummulan almasih apa ing papanganan kaguihi maka liane karone ummulan almasih minal hayawanit saking hayawan kana kadzalik la yakunu ilaha lan utawi wong kang ana yaman iku kadzalika kaya mangkono yakulani ta'am iku arana yaman iku pangeran litarkibihi karena kasusune man dha'fihi lan lemah ya zaman wa ma yamsa'u minhu minal baulal bait lan barang kang cukul yaman saking man saking uyuh lan ngising kunzur ngali sira Muhammad mutajiban hale gawa kaifa nubayinu hale boh kaya apa martalakeun isun agung lahum kadue alladzina atau ahlul kitab al ayati ing sake ayat ala wahdaniyatina ing atas sifat tunggal isun agung summa zur gari-gari ningali sira Muhammadana boh kaya apa kaifa yufakuna itu yusraf pun tegas dan pegoskan jalan zaka bi'anil haqi saking hak ma'aki ambil burhan sumertane jumenenge dalil sumertane jumenenge dalil selanjutnya nyaritakeun tentang Nasrani setelah Yahudi dia nyaritakeun tentang ideologi Kristen anu geus ambalayah di Indonesia kuari Kristen lantaran memang aya kristenisasi artinya dikondisikan ku orang-orang Kristen melalui politik, melalui ekonomi budaya hingga dengan cepat di Indonesia berkembang katingali cepat berkembangna rumah sakit geus ngajegir rumah sakit Kristen sekolahan ti mimiti PAUD datang ke universitas nu Kristen kemudian gereja-gereja ti mimiti nu leutik datang ke gereja terbesar berarti kan perkembangan luar biasa na'udzubillah min zalik wa min zalik kahareupna anak incu urang sementara kiai nu lurus ustad nu lurus pemerintah nu lurus geus hampir sirna artina nu lurus nu dakwahna henteu melirik semata-mata materi hiji be ngadakwahkeun Al-Qur'anul teu pernah melihat sebelah mata terhadap materi terhadap dunia selama nu dideleuna duit bin duit baik kiai ustad komo pemerintah mah anggeus agama eueuhna naon ialah akibat pemerintahan urang nu dilirik duit maka karasa karapuhan agama malah eueuh jang panyalindungan ku ari mah urang mun endeup ngaluhurkeun agama kasaha nyalindung melalui praktis sama sekali jang nyalindung mantak urang bisa-bisa dakwahna ngagungkeun ngaluhurkeun agama Allah nu bener jasa bisa-bisa ngalaksanakeunana lantaran hama-hamana virus-virusna nu luar biasa teu katahan kamari geus dijelaskeun nomor kahiji bahwa laqad kafara alladziina qalu innallaha huwal masih ibnu maryam kufur jelema nu ngaromong bahwa innallaha huwal masih ibnu maryam Allah teh adalah al-masih Isa penyelewengan Injil teh kos kitu teh penyelewengan Injil nu pertama bahwa Allah teh Kanjeng Nabi Isa lamun didesak kurang bahwa Allah teh jalain Kanjeng Nabi Isa makan ayam mimitina dilahirkan ku Siti Maryam manya pangeran kajajaden ai baheula ieu
nu nyieun dunya saha? Oh, caknya nyurup pangeran teh ya. Allah nyurup ka tubuh Kangjeng Nabi Isa, berarti Kangjeng Nabi Isa kasurupan. Belum tak Kristen tah. Ya hiji tak penyelewengan Injil. Penyelewengan Bible Injil teh kos kitu teh. Penyelewengan kedua, laqad kafara alladziina qalu innallaha salisu salasa. Wallahu alam bimuradi, cek orang-orang Kristen yakin nyata make lakon. Ceknya ulah ragu-ragu deui, wahai kaum Kristen. Kumaha ngomongna? Ya, sanyana Allah eta adalah salisu salasa. Katilu, tina tilu pangeran. Pangeran teh tilu. Hiji, pangeran Bapa. Dua, pangeran Anak. Tilu, pangeran Ruhul Kudus. Trinitas. Tah pangeran teh tilu, cak Kristen teh. Ulah ragu-ragu deui. Besi aya nu ngajakan bahwa pangeran hiji cacakan tilu ge riweuh. Komo hiji. Tilu ge ribut bae, komo hiji cakna. Eta bloon. Bloon. Berarti samemeh Kangjeng Nabi diturunkeun ke alam dunia geus pacecok orang Kristen teh. 500 tahun zaman jahiliyah ngaranna. Ia memeh Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia, justru umat Kristen teh cecok besar-besaran. Tiap gereja, tiap negara, Yerusalem jeung Roma, Itali cecok. Jeung kitu mana deui antara Yerusalem jeung Spanyol, Eropa cecok deui. Jeung Amerika cekcok, besar-besaran cekcok lain, letik-letik cekcok di zaman Kangjeng Nabi can lahir. Maka manehanana ngayakeun kumpulan musyawarah dewan-dewan gereja sedunia disebut konsili. Ta eta konsili teh pertama didirikan pada tahun 325 Masehi. Can lahir Kangjeng Nabi 325 Masehi, nah iya diayakeun sidang gereja, dewan gereja untuk mengadakan doktrin tentang agama Kristen diayakeun. Di mana eta teh diayakeunana? Diayakeunana adalah di Itali. Pertama eta teh disebut Konsili Nicea tahun 325 Masehi. Seorang uskup anu ngaranna Arius di Alexander. Asli namanya teh Alexander Mesir, tapi nyada jadi uskup dunia. Tidinya nyana ngajelaskeun kejelasan tentang menjelaskan tentang Bible nu asli, tentang Injil nu asli, Barnabas nu asli. Cak nyana teh saudara-saudara sedunia bahwa Tuhan itu satu, adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi. Jangan ribut kalian semua di dunia ini. Sebab aslinya dalam Injil Tuhan itu satu, Allah. Isa bukan Tuhan. Tahnya nama bener tah hiji tah. Sidang dewan gereja sedunia manehanana memimpin, membenarkan tentang Tuhan satu. Isa bukan Tuhan. Maryam bukan Tuhan. Itu nang gitu ngaranna Jibril, Ruhul Kudus bukan Tuhan, itu adalah pembawa wahyu. Ta eta teh bubar ribut deui. Wah, unggal negara. Luar biasa lain ribut leutik-leutik eta teh. Manehanana eta lahir tahun 2005, tahun 256 sampai 336 Masehi. Didirikan konsili tersebut 325 Masehi. Sakedeung teh di tahun eta keneh ngayakeun sidang besar-besaran deui ialah disebut Konstantin. Lantaran harita anu ingin menguasai dunia Raja Konstantin. Nah, tidinya lah badehanana ngayakeun konsili kedua.
Konstantinopel mata terkenal etalah anu ngajelaskan Tuhan tiga. Bahwa yang kemarin Arius menjelaskan Tuhan satu yang bernama Allah itu tidak bisa dipercaya. Tetap Tuhan itu satu Tuhan Bapa, dua Tuhan Anak, tiga Tuhan Ruhul Kudus, tiga. Main sogok-sogokan. Dewan-dewan gereja disogok, tek kos di zaman Golkar kamari. Dewan-dewan teh disogok. Kamari ke zaman Soeharto, kuari mah lain disogok deh diajul. Ayo disogok olam, kadang-kadang raga kadang-kadang ayo diajul mapan anggeus kabeh. Sia, cek dewan nu milu ngaji, moal ngaji aing mah cenah minggu hareup mah mabur sia ka ditu. Hayang ka neraka ulah ngaji sia mabur ka ditu, diajul sia ka ditu, geura modar sia mun teu dibeulem sia. Moal aing mah cenah datang ka kiamat teh moal ngaji, mabur. Teu butuh aing mah kanu teu ngadengekeun Al-Qur'an, mabur sia ka ditu. Legleg ku sia duit sogokan. Ulah mere saya tik-tik acan ka aing kecuali gede. Teu aya aing geus kitu mabur. Moal khusus salat aing dibere duit kuno kos kitu mah. Aduh, Masya Allah. Asana minggu hareup aya dewan nu moal ngaji. Kuari ge ngaji nang teu di jero ieu di handapeun Tangkal Ambon. Seserian nya teh. Bahasa Indonesia. Aduh, Masya Allah. Tinggal kayaknya balik beta di mobil teh ngarobol jeung babaturanna. Pamitnya nak, guys minggu hareup mah yang moal ngaji ulah kitu coba babaturanna. Kiai mah emang sok kitu teh hayang cenah aing gerget ka kiai. Aing digergetan ku sia ngeunaheun di akhirat teu berat aing mah moal sia. Sakitu bae daripada ke di akhirat minta tulung aing pan beuri weuh. Teh guru. Boso amat cenah kiai ogosna bakal bener bae. Boga kayakinan aing mah sok maca Quran bener aing mah. Sok atuh sok mah sekali-sekali di hareupeun sia sok ge di hareupeun kiai mah jangan teu ge. Anggeus geus beres geus pokona. Sabodo dek ngaji henteu pokona sia aing mah teu hayang aing mah. Ngan kajian gugum mah datang ka imana moal bisa es. Nah bisa. Bebeja ka pamajikanna mah kunaon eureun bae. Baru segitu aja udah berhenti. Cari kiai yang bisa akur dengan kita. Ayo geus ya teangan kiaina bangsana deui bangsa Kiai Golkar kabeh. Ayo guys ngaji sia datang ke olab mal bener sia ngaji gos gitu mah. Yes. Nah konsili kedua pada Juli tahun 381 lamun tadi 325 di tahun eta kele cuman ieu mah di akhir Juli nah tahun 381 mengadakan deui konsili Konstantinopel. Nah inilah anu nganyatakeun bahwa ceknya Tuhan tiga disebut Trinitas. Nu ngamimitian Trinitas adalah Raja Konstantin. Nu eta kamari keur nganyatakeun Amerika ini adalah perang salib ketika Irak eta patung Konstantin teh ditaekeun deui ka luhur. Lantaran urang Cikupa mah teu nyaho kaitut bau. Teu nyahoan isi patung naon cenah di kaluhurkeun nu nyaho kana sejarah ngeri jasa sial goblok. Berarti seakan-akan ia Kristen naik kembali. Di sisi kenaikan patung Konstantin, di Denmark anu melecehkan Kangjeng Nabi. Coba eta bertubi-tubi ke Islam. Bertubi-tubi ke Islam emang kumaha gitu. Ketika patung sakieu teh patung Raja Konstantin anu nganyatakeun pertama bahwa Tuhan itu tiga, ialah Trinitas naik ka luhur. Sanggeus ditaekeun di Denmark pelecehan terhadap Kangjeng Nabi urang. Anggeus-anggeus geus. Saha eta nu hudang? Apakah hudang di Indonesia? Teu, sebab hanya sedikit yang tahu tentang sejarah. Di Mesir teu berdaya sebab geus dikaluhan. Hayu coba di Malaysia teu bisa kukumaha, sakitu dihebat-hebat ya sarua bae. Asia Tenggara tidak berdaya. Cuma satu yang mengibarkan bendera
hanya Afghanistan, Taliban. Sekarang betul-betul perang Islam, perang agama. Ngomong Osama bin Laden, tangkap itu orang yang melecehkan Kangjeng Nabi Muhammad. Lawannya saya. Turunkan Konstantin. Belum saatnya ditekan selama saya dan anak buah saya dan bangsa-bangsa Arab dan kaum-kaum muslimin ini belum mati, tidak boleh diturunkan. Kalau diturunkan akan saya bom kedua kali Amerika. Turun. Turunnya apa kan? Cakainya nonton TV sia deuleuh di mana tuh. Turunnya gara-gara tipe biasa gede. KPB diceuli 2. Tapi bantunya sia tuh. Sieun Amerika. Osama nang tangan kos kitik turunkeun deui teh. Tangkap, orang tertangkap. Saya belum mati. Dan walaupun saya sudah mati, 1000 Osama akan tumbuh. Teu nyahoeun di Indonesia loba Osama. Di Malaysia ulah seris ya. Ya keur carita internasional. Masya Allah, orang teu nyahoana naon. Horeng peseturan kelas internasional luar biasa. Maka tidak ada ucapan orang Amerika kecuali tangkap Osama bin Laden. Di mana saja, bawa hidup atau mati, tangkap Osama. Tangan tega pagi muncul deh, turunkan. Tangkap, turunkan. Terus main seterus-terusan. Ternyata luar biasa. Sampai detik ini, wallahu a'lam Osama apa dibunuh, apa masih hidup. Ternyata kabar terakhir Osama ngomong deui. Wallahu alam geus teu kaarti nu mantak cek Gus Dur teh budak. Jangan suka ikut-ikutan Irak, Iran, dan Afghanistan. Udah mikirin keluarga kamu aja, dagang. Kata Gus Dur, lain permainan urang cek Gus Dur tah mah. Lain deui permainan anak. Urang hanya nonton geus kebingungan ku ari. Nah kitulah keayaan Konstantin. Ieu nu baheula mengadakan musyawarah konsili dewan-dewan gereja tahun 325 pertama, yang kedua tahun 381. Di ngaranan konsili Konstantin. Tah nu menyatakan ieu nu kuari diayakeun dina Al-Qur'an ketika Kangjeng Nabi ngajelaskan tentang Isa Al-Masih. Nah, kufur jelema nu ngomong kos kitu henteu ditujukeun ka Konstantina, tapi ka seluruh umat Kristen di mana saja berada secara internasional. Allah nurunkeun wahyu melalui malaikat Jibril, dibacakeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuari kurang dibahas ala kadar pembahasan anak ieu. Laqad kafara alladziina qalu innallaha salisu salasah. Tah hamun nyaho sejarah, nu nganyatakeun innallaha salisu salasah Konstantin pada tahun 381 Kangjeng Nabi na can lahir. Ribut keneh bae unggal negara, terutama Yerusalem. Lantaran Yerusalem teh deket Bethlehem, tempat kelahiran Isa Al-Masih. Cek urang Yerusalem teh teu kaarti aing mah pangeran aya 3. Gereja teh dewan gereja Yerusalem teh nentang terhadap keputusan Konstantin. Masa ya pangeran 3 ja pangeran mah hiji. Wah riweuh deui dunia teh, Itali, Roma, Amerika, Australia, termasuk di Eropa. Di urang mah ieu di urang encan kaambeuna naon saat eta mah. Masih keneh cincoah-cincoah. Cepugu agama eta teh zaman harita mah di Indonesia teh can karuhan teh. Can karuhan bahasa aya ge hiji ti Cina ka dieu tah ti Encek, Hindu, kelenteng-kelenteng laleutik mah. Eta teh zaman sakitu can aya naon di Indonesia mancan kukumaha. Encan kacarita. Nah, mengadakan rekonsili dewan gereja anu katilu ngayalah konsili Itzulia di Italia deui bae September tahun 381 untuk merubah tentang keberadaan Trinitas tadi. Tapi tetap lantaran main sogok teh kuat, maka diadakan deui konsili itu Pairul di Italia kayaknya tahun 756 Masehi. Besebelah dia tak 700 Pak setelah lahir Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi lahir Masehina 600 sekian. Nah ieu mah geus tahun 796. Tah didinya rada-reda geus ulah dipermasalahkeun cak para raja-raja jeung dewan-dewan gereja. Paus menyatakan bahwa nanti kalau Muhammad dakwahnya besar-besaran, tetap saja kita ini sepakat sedunia seluruh gereja Katolik baheula teh nu pertamana. Awas, hati-hati, tetap satu suara Trinitas, Tuhan tiga, Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan Rohul Kudus. Maka dirubahlah dina Injil Bible nu asli teh tah Barnabas aya bahasa di Indonesia kan dengan bahasa kieu nya teh Bapa adalah Tuhan, Anak adalah Tuhan, Roh Kudus adalah Tuhan. Akan tetapi hanya ada satu Tuhan. Tuhan dalam tiga oknum, ternyata hanya satu, ialah Tuhan Allah. Nyana nyebutna kan Tuhan Allah, Tuhan Allah. Gitu teteh. Dengan demikian maka tebuslah dosa-dosa hamba, tebuslah dosa-dosa murid, tebuslah dengan tebusan-tebusan Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan Ruhul Kudus. Nyatakanlah Trinitas adalah salah satu dari pondasi dasar tempat tegaknya agama Kristen. Tailah doktrin anu diperkuat Trinitas hasil daripada Konstantin. Mantap jadi bakwari zina, judi, mabok, boga duit, ditebus dosa teh ka gereja. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Ruhul Kudus. Ada hamba dari Cikupa, tapi Cikupa juga perumahan bukan asli penduduk. Nah ini dia mohon dibebaskan dosa-dosanya dengan tebusan 1 M. Cak nu dijerotnya kurang, aduh tawar. Kuat naon jual beli dosa, tolong aja sa. Nah, iyalah Kristen teu kaharti ku urang sasar mah sasar, teu kaharti ku urang nu dibere hidayah teu kaharti, aya nu teu dibere hidayah atuh kitu bae. Naudzubillah min dzalik. Nah, maka Al-Qudus Yerusalem tahun 807 Masehi. Nah, iyalah mempersamakan Trinitas sebab ketidakinginan Kangjeng Nabi dakwah anu meluas. Jadi Yerusalem Al-Qudus ieu manehanana terpaksa menyamakan suara Tuhan adalah tiga, Trinitas. Masya Allah, ini satu suara sadunia. Dipimpin oleh Paus terus, Paus 1, Paus 2. Nah, tahun gitu sebaraya 809 konsili Aix-les-Chapelle di Prancis untuk menyatakan tetap Trinitas harus diperkuat. Terakhir di Italia deui tahun 1099. Kamari tahun 1099 Kangjeng Nabi Gus dakwah luar biasa. Geus loba nu arasuk Islam deui. Nah di Indonesia geus mulai Islam lain mulai deui di Indonesia geus poha rajasa Islam dengan kitu wali-wali sanga mulai bergerak nyana di ditu gayakeun konsili dewan-dewan gereja sedunia deui menyatakan bahwa harus hati-hati konsep dan doktrin tentang Trinitas tidak boleh diganggu-gugat deui. Siapapun orang yang mengganggu-gugat Trinitas akan diadili bahkan dibunuh. Iyalah manehanana kekuatanana terus sama-sama dakwah. Kangjeng Nabi dengan para wali na dakwah, gereja dengan dewan gereja na terus dakwah, ngutus sampai ayeuna tahun 2000 sabaraha ayeuna? 2011 atau tahun 1432 tetap terus dakwah teh melalui politik, melalui ekonomi, melalui budaya. Ngan kalah menang pernah di zaman kitu Raden Patah Jaya Islam kebobolan kedodoran Kristen teh jeung Yahudi. Tapi hanya sekejap mata henteu 100 tahun acan
kemudian beralih deui di tangan Kristen sampai ayeuna tapi terus bae militan dakwah terus. Taliban mah moal eureun-eureun sebabnya nama dakwah menjadi seni hidup. Iran terus dipupuk supaya dakwah jihad eta adalah seni hidup, termasuk di Irak kuari geus digoyang untuk didemokrasikan. Tetap baik seni hidup adalah jihad fisabilillah, membunuh orang-orang Yahudi dan Kristen. Itu adalah seni hidup kami. Irak, Iran, kabelah itu Siprus terus kabelah itu itu nu kuari nu jelas adalah Taliban. Moal eureun-eureunnya nama. Geus dititipkeun ka anakna, titipkeun ka insuna di sekolah, di berbagai kegiatan-kegiatan. Satu hidup itu adalah dakwah jihad. Titik. Geus eueuh naon-naon nya mah asal neuleu rambut pirang geus kakerta. Iya, asal neuleu pirang bae. Percis ka Sorang Cikupa bae asal neuleu pirang. Nah, ini makanan saya. Ini Lampung nih. Iya Karim, batur mah bisa kos kitu tah. Luar biasa. Istimewana ya boga ieu naon kadang-kadang gitu keyakinanana madak teureun terus we Amerika benci kelantaran hese ti baheula militan teh aya bae di Pakistan, aya di India, aya terus Timur Tengah, aya sulit amat untuk mengembangkan asal berkembang tabrak kembang kombas maka diteroriskan. Dibuatlah perundang-undang lenyapkan teroris di setiap negara. Aiprak pasantren diteroriskeun. Coba endeu kumaha ieu? Entar ketika isu teroris datang ke Indonesia, kasieunan kan Indonesia. Kasieunan Indonesia. Dialog dengan Menteri Agama. Bagaimana di Indonesia tentang teroris? Oh, tidak ada. Di Indonesia tidak ada. Isuk-isuk muncul Gus Dur, siapa bilang? Siapa bilang di Indonesia nggak ada teroris? Terbanyak di Indonesia. Jadi ada Gus Dur. Urang kersieun ke Amerika, besi dibom, nyebutkan banyak. Pandit apa di darah tangan? Wartawan. Gus, bagaimana itu jawaban nggak salah? Ya tuh nggak salah. Kenapa emang? Siapa salah? Kalau sedikit-sedikit Amerika itu malah berani. Kalau banyak nggak berani dia. Gus Dur iya atau Gus gitu kan aja. Bila perlu udah jadi teroris semua dah. Lalagaan ke ternyata sieun Amerika nu ngomongna Gus Dur. Coba nu ngomongna urang Cikupa. Moal percaya. Panggilkan Gus Dur ka ditu ke Amerika dengan cara politik kunjungan ka ditu. Keberadaan Indonesia yang sesungguhnya dibejakeun ku Gus Dur bagi dua, teroris dan bukan teroris. Berat sekali cenah Indonesia. Tadi Gus Dur kos kitu jasa. Atuh geus kos kitu bae Gus Dur mah cara Gus Dur bae sabodon penting sieun Amerika. Harus diperhitungkan untuk membom Indonesia, harus diperhitungkan. Terorisnya udah luar biasa. Satu rumah kadang-kadang teroris semua. Sama dolah urusan Gus Dur tahu kayak itu. Jangan kuring ngadenge geus seuri we beureun jana. Iya Karim, nah iyalah dina Al-Qur'an ieu ngabongkar ieu tah urang kudu nyawa sejarah heula. Tidinya teureun terus bae musyawarah dewan gereja dunia selalu dan selalu. Nah di samping geus pas trinitas tilukan permasalahanna. Satu tentang ketuhanan trinitas geus diakui oleh seluruh Kristen baik eta Katolik maupun Kristen maupun Protestan. Eta nggak jadi kitu ge baheula teh akibat dari perpecahan ribut besar-besaran. Mantap jadi bae tilu. Nah, geus kos kitu, nah iyalah tentang dakwah-dakwahna, pembangunan gereja. Nah eta teh konsili deui di Roma kuari selalu di Itali. Terlepas di antara dua bae, Yerusalem, Roma. Mantak Yahudi moal eureun-eureun di itu aya Yerusalem di dinya teh geus dipatok. Mantak lamun urang bacaan Bukhari sarahna moal eureun perang mah ke perang besar-besaranana perang dunia ketiga. Ieu mengarah ke agama pembunuhan, anak ngebunuh bapak, bapak ngebunuh anak, pamajikan ngebunuh salaki, salaki ngebunuh salaki, ngabunuh pamajikan. Eta teu kaharti ku ari mah kok bisa kitu sih? Lantaran motifna kurang can kapanggih. Kakarak dibere sakieu doang ge heran di Libya kok rakyat jeung rakyat aneh ribut heran teu
kudu heran lamun geus paham mah. Naon sababna nu mantak teh kudu heran lantaran pemerintahanana sebagian dibeli ku Amerika, sebagian deui tetep ka tuh Muammar Gaddafi. Rakyat dibagi dua, dibeli ku Amerika pro Amerika dan pro Gaddafi. Di modalan tak nyeunlah kekuatan, peranglah rakyat jeung rakyat antara pemerintah kadengena jeung rakyat padahal bagi dua. Kahati kuarin atau di Indonesia ge lamun terus-terusan kuarin pemerintahanana geus pemerintahan Amerika sedangkeun rakyatna rakyat Al-Qur'anul Karim neuk teu perang kumaha moal teh diganyang lurah moal teh diganyang camat moal teh diganyang bupati kajen kumaha ge ribut tinggal ribut bantuan pasti datang kan ti Amerika ka urang ka pemerintah. Polisi dipersenjatai, kemudian ABRI disenjatai, rakyat dibreder, karena kejerian pasti bae polisi ge nu kabrih anakna berbalik ku ari ka rakyat. Bagi dua pasti polisi pemerintahan, polisi rakyat, ABRI pemerintahan, ABRI rakyat. Bagi dua perang rakyat jeung rakyat. Oh, ayo mantap pilih aing jadi presiden. Ngan ijazahna SD. Mual teh kitu kajen kumaha ge. Diimba tembak. Perang ieu teh, perang saudara tah kos kitu kajen kumaha ge. Ieu teh uratna dina geus seperti eta. Lantaran rakyat berbicara Al-Quran, rakyat berbicara adil, rakyat berbicara jujur. Sementara di tubuh pemerintah tidak ada keadilan dan tidak ada kejujuran. Ketika membahas Al-Quran hanya di musola, di majelis taklim dan di masjid. Muludan rajabat. Ketika kembali dari ke MPR, ketika kembali ke RI 1, ke DPR, nanaonan Al-Quran, teu ngadu kumaha. Teu ngadu kumaha, kiai tinggal kiai lu aya di DPR. Jatah mah kiai rongkong tah mah kitu mah. Rongkong. Mana hasilna nu jadi DPR? Mana perda anu bener-bener Al-Qur'ani? Mana anu Al-Qur'ani, anu hadis? Nah ieu boro-boro eta, ieu bae demokrasi. Coba jalankeun nu sabener-benerna. Ham anu bener-bener menghargai harga manusia. Tapi ternyata budak letik tembak-tembak baik, ini tembak-tembak baik. Rakyat teu meunang menyat usaha teh. Waktu dikaluarkeun mah di pabrik, dikaluarkeun baik. Ka mana tempatnya lindungna? Coba kaum buruh, hayo. Dia ka mana? Ah, nyeun kumpulan ku ari kaum buruh. Belum. DPR dibeleuh. Belum. Ngadu pemerintah jeung rakyat. Nah, naik deui setik. Awas ya. Perhatikan, naik deui setik. Tak Amerika balik terus kan baik. Iya mah keur carita bahasa-bahasa orang-orang anu sasar teh dijelaskeun dina Al-Qur'an rapi. Al-Qur'an ngajelaskeunana kumaha? Laqad kafaral ladzina qalu yakin kalufur jelema anu ngomongna teh innallaha salisu salasa. Sanyana Gusti Allah teh nomor katilu tina tilu pangeran. Salah sahijina adalah Gusti Allah. Lantaran pangeran teh aya tilu, hiji adalah Tuhan Bapa, dua Tuhan Anak Isa, tilu Ruhul Kudus. Salah sahijina adalah Gusti Allah. Tah jelema anu ngomong kitu di mana saja berada kufur. Cek Al-Qur'an ti Gusti Allah ka Kangjeng Nabi urang kuari ku urang kadenge. Tadi dijelaskan saha eta nu ka situ. Ternyata diselidik Kristen, tapi Al-Qur'an teu ngajelaskeun kieu. Laqad kafara alladzina nasara atawa laqad kafara nasara. Teu dijelaskeun kitu. Teu dijelaskeun kitu supaya ulah ketersinggungan sebab Nasara jelema nama balalener ngan ieu akidahna nu salah. Nu salah gereja baheula teh bener teh. Gereja teh mun kuari mah masjid. Nah, jelema-jelemana teh baleler nu salahna akidahna. Geus ditabrak akidahna, ucapanana nu timbul tina hate nu disalahkeun ku Al-Qur'an. Laqad kafaral ladzina qalu. Kufur jelema nu ngomong saha bae di mana bae. Nu ngomong innallaha salisu salasa, bahwa Allah teh katiluna tilu-tilu. Hiji Gusti Allah wal akharani Isa wa ummuhu. Sahaya wa hum firqatun minan nasara. Usturiyah Ya'qubiyah. Dijelaskan ku Gusti Allah
hasil daripada konsili dewan-dewan gereja baik Roma, Italia maupun Yerusalem atau Perancis. Dijelaskan wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Teu aya pangeran anu asli mah illa ilahu wahid, kecuali hiji pangeran maya nu nyieun langit bumi katut esina, nu nyieun sorga jeung neraka, nu urang bakal dikasorgakeun bakal dikanarakakeun, nu nurut ka manehanana ka Gusti Allah ka sorga, nu teu nurut bakal dikanarakakeun. Dunya nangieun Allah, akhirat nangieun Allah, hiji pangeran mah illa ilahu wahid. Urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Mobil tepati boga, motor tepati boga, tapi akidah orang asli bener jasa nu bakal nuntun orang ka surga Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kajeun nyana memewahan kuari, kajeun memewahan kuari. Pabrik nu itu nu insek, pabrik nu itu Kristen, pabrik nu itu nu Yahudi hege. Mobil nu mewah nu saha, nu Kristen mewah, nu Yahudi mewah, nu Katolik dan lain sebagainya. Batur mau di mobil tetararis miliaran mobil lagi, masya Allah sebab otomatis orang mah naik sepeda ge kempes, naik motor ge can anggeus kreditan anu maling ge riweuh jasa masya Allah riweuh teh. Tapi orang boga akidah di jero hate bahwa pangeran teh Gusti Allah kuari nyana memewahan ke di akhirat. Tanya ku urang, kok apa no? Engkau yang dulu punya pabrik ya? Iya. Ono apa kok? Neraka. Itu bagian engkau. Emang lu kemana? Wow, sana. Kemana itu? Itu neraka juga. Ya lewat neraka. Sana sorga buat saya itu nanti. Kok bisa begitu sih? Lu kan dulu kerja di gua segala baru banyak, sekarang udah bukan urusan kerja. Bukan urusan kerja. Dulu kan engkau nggak percaya Tuhan itu adalah Allah. Engkau makan Trinitas. Saya mah Tuhan itu Allah. Nih yang punya neraka dan sorga. Udah kok makan tuh neraka. Kayak mah orang bisa gitu dah. Waduh, kejem banget tuh karyawan gua katanya. Ayo guys, udah naonan gimana? Wow, tinggal bos, enggak mengerbek bae di neraka lantaran pangeran nyana salah Trinitas. Pangeran anu bener mah wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Wa illam yantahu amma yaquluna lama illa yamassanna alladhina kafaru minhum adzabun alim. Wallahu a'lamu bimuradihi wa illam yantahu lamun bae manehanana henteu eureun henteu kacegah teu nyetop ama yaquluna tina akidah nu kumanehna diucapkeun teh minat taslisit tina ming telu ka pangeran nucaknya teh Allah teh salisu salasah kahiji tilu katilu tilu hiji na adalah Gusti Allah nyada teu eureun kituna. Awas mun teu eureun boga akidah model kos kitu la yamassannal ladzina kafaru niscaya yakin bakal dikeunaan jelema nu kufur model kitu azabun alim, siksa nu pohara nyeri. Nah bakal disiksa di dunia, kadang-kadang disiksa nu jelasna di akhirat. Tuh di akhirat dibeuleuh jadi kerak neraka ujian gehengnya nah jadi areng. Mata kuari orang tenang-tenang bae kajeun lah moal kebel ieu. Moal kebel urang nikmati bae hirup mendingan bari ibadah sapeda bawa kempes sapeda butut motor butut heueuh masalah gedean hate tunggu si awak di akhirat. Batur naik mobil mewah ulah kabita si awak sanajan kabita ge sia maka kuatan dengan sakikeuna. Engke bae. Ngahibur diri bae. Geus kitu bae urang. Capek naik sepeda eureun handapan tangkal kayu gede, tapi ulah tanggal caringin. Nis jadinya. Awak tuh batur mun naik mobil nu niis di handapan tangkal. Pan sia mah tuh nikmati kanikmatan ti Allah beuh, ieu angin sepoi-sepoi sing hade bae beusi aya buah ngaragag. Tenang, hibur hate urang. Tapi lamun jelema
ngaji basic pasantren kemudian ngaji terus diperdalem komo datang ke bener-bener makrifat ka Allah dunia teh sampah naon nu kuari diudag-udag esok sore diudag kemudian datang ka salat acan bahkan nipu segala rupa bahkan ka ditu riba dan lain sebagainya geus loba dunia ngawujud jadi istana ngawujud jadi gedung ngawujud jadi ruko ngawujud jadi mobil ngawujud jadi sawah dan lain sebagainya keur bojona ambalaya loba dicabut urang teh paeh sup apa aya nu dibawa rugi ka bina-bina mun datangkan teu ibadah ka Gusti Allah tapi lamun nu ibadah dunia isuk pagi ketoge ditinggalkeun oh nanaona begitu datang malakal maut betul nih malakal maut nyabut Jawa gegeran pan gegeran nu dipake kemelang jauh naon melang sugan atuh naon teh teu boga naon pamajikan melang teh pamajikan hideung geus tenang coba sakali malaikat ge tenang nyabut teh mah bukan tenang kanina nya cekeun geus gegeran kula mah atuh kabajikan ngenten teh tapi orang berebas sekian lah tenang masyaallah kalem tah eta tapaeh nu ngeunaheun teh kos kitu nikmatnya kemelang naon sebab ruko teu melang ya teu gableng mobil teu gableng da eta geus teh kemelang tapi lamun urang ngabangun segala rupa begitu datang ieu sa malakal maut rek naon atuh tugas kula keula malaikat mit lah atuh mit emang naon pake kemelang cenah geus ruko nu di Belaraja deket flyover di dinya tah cenah cek malaikat taon deui sawah nu di ditu di Kawidaran ada can bel eta mah jauh sawah dinya sawah mencong aduh Gusti Allah loba kemelang cek malakal maut loba kemelang ya ieu mah datang ka ajal atuh deuleu di lauhil mahfuz ajal misan teu mit sakedeung teu bisa hese tah hese sakaratna geus cabut asupkeun deui cabut asupkeun deui loba kemelang masyaallah rugi ka bina-bina rugi madak cek ulama nu geus kolot mah nah geus ulah riweuh ku dunia geus bikanan ka anak kabeh tah ya ieu jang sia tah nu gede ya nu kolot nu kahiji nu kadua aya abah aing mah gaji bae ku sia atuh abah ulah riweuh sapira abah mah aki-aki jeung nini geus ulah riweuh abah mah geus urusan dunia goreng mah kieu bae ku sia jalankeun ngan kauntunganna jang abah sakanakna ieu teh salah ngomong ya bener jasa abah mah penting mah abah mah mulikeun Avanza baheula jang naon tuh bae jang ka Karawang ieu abah kabalinger deui bae abah tenangkeun diri urang masyaallah awas cek Gusti Allah mun teu nyetop mun teu eureun manehanna tina mintelu ka Gusti Allah awas siksa bakal urang mah sakali deui muji syukur ka Gusti Allah alhamdulillahirabbil alamin urang ngadoa ka Gusti mudah-mudahan ditetepkeun iman Islam urang mudah-mudahan ditetapkan iman Islam orang ditetapkan iman Islam anak orang ditetapkan iman Islam incu orang sabeneraya turunan usang orang mudah-mudahan ditetapkan iman Islam nah amin ya rabbal afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim wallahu alamu bimoradi afala yatubuna anatamaka henteu tarobat kitu eta jelema ka Gusti Allah wa yastaghfirunahu tegas minta pangampura tina omongan nu kumanehna dilontarkeun omongan innallaha salisu salasa ieu teh istifham afala apakah tapi istifhamna di dinya teh istifham taubeh ngahinakeun kok make teu tararobat padahal mah diberi kesempatan manehanana umur ku Gusti Allah diberi kekuatan jang berpikir padahal mah nyana nyarahun dina Bible nu asli dina Barnabas anu asli dina Injil anu asli bahwa Tuhan eta pangeran eta ilahu wahid eta mah hanya penyelewengan dewan gereja menyelewengkeun bahwa pangeran teh trinitas
apakah tetara robat janya namanya Paulus teh nyahueun keaslian Injil nu kuari nyahueun keaslian Injil dewan gereja nu aya di urang ge nyahueun nyana kana keaslian sebagian lamun nyana maca nu aslinya nyahueun kana keaslianana buktina nu arasub Islam tina agama Kristen Matius teh kemudian Nastur tea, kemudian Alexander tea, nu arasuk Islam di urang, dia sabara tokoh Kristen nu asuk Islam nganyatakeun penyelewengan Injil oleh dewan-dewan gereja. Termasuk Bapak Sudomo nu baheula ngembangkeun gereja. Nyana tanda tangana, tapi nyana asuk Islam, nyana nganyatakeun dewan gereja yang sesat menyelewengkan Injil yang asli. Tuhan itu satu, Allah Subhanahu wa taala. Sudomo. Ya Allah, ya Rabbi, Masya Allah. Nah, nanti ke, make jeung pertanyaan eta teh tau be. Ya, make jeung tatarobat. Henteu menta pangampura tina omonganna nyabut teh manta kunaon. Mun tobat ka Gusti Allah, danyaho nya nama diberi kesempatan. Allah mah wallahu ghafur. Allah mah maha hampura ka jelema nu tobat. Rahimun mahanya maha dedeh ka jelema nu tobat make jeung teu tararobat mata aya bae hiji-hijieun teh aya bae hiji-hijieun di Itali aya nu asuk Islam aneh teu hidayah nempel di mana bae iraha bae kumaha bae di Amerika teh saeutik nu asuk Islam di Inggris teh saeutik anu asuk komo di Belanda mah loba urang Indonesia Lampung loba eta di Belanda teh loba urang Lampung di ditu tata dinama urang Lampung dagang cau ke Belanda ajunya nah nyen sele di ditu teh dakwah loba urang Belanda sebab aya kesatuan Indonesia jeung Belanda sebab jaga 3 abad di urang tah mantap ketika aya urang Indonesia ke Belanda dihormat ku urang Belanda ditanya ku nyana ngomong ku ari ge kamu dari mana Indonesianya saya di Cikupa. Oh Cikupa, iya hanya mah tuh incek tamah. Aduh, kesalahan Belanda dah. Soal nyahueun nya mun ngobrol jeung orang Belanda mah nyahueun jasa. Oh Cikupa, iya dekat Pasir Gadung ya. Ya kok tahu? Saya kan dulu di situ diem telaga di situ. Iya ke sono ke Pasar Kemis. Oh di sana iya itu kan ada danau di situ kan di Pasar Kemis. Nyahoeun ka urang Belanda mah geus kitu teh tah. 300 tahun zaman Wilhelmina Masya Allah. Terus eta ayana jalan rodi teh kerja paksa teh Belanda. Eta nu ngebentang rel kereta api rangkas Belanda. Ieu jalan teh ka ditu tuh jalan provinsi nang Belanda. Kuari orang menikmati puncak anu sakitu berliku-likuna kerja rodi Belanda. Garut tuh sakitu tebing nang Belanda. Masya Allah di dieu teh lain dalagan maju. Negara di mana dijajah maju. Begitu baralik Belanda ka itu dieusi ku urang Indonesia. Urang Belanda mah di dieu nyeunan jalan, urang Indonesia mah ngajualan jalan. Pikir kotak sia. Ayo bupati tinggal bupati, gubernur tinggal gubernur, buktina kos kitu. Membentang jalan provinsi dari kitu naon anyar penarukan Belanda teh. Tol rel kereta api Surabaya, Yogyakarta, Rangkas Bitung Belanda teh. Jalan cacing ka handap ka dieu Belanda. Balik Belanda ka ditu jalan geus eueuh nanaonan. Eueuh, nu gede 5 meter leutikeun 4 meter. Nu 4 meter leutikeun deh 3 meter. 3 meter kabur geus kabeh pemboronganna. Ieu kumaha ieu rakyat ting ribut eueuh nu bertanggung jawab. Di parem-pareman peta desa teh. Oh, ulah aya jalan ka dinya mah jual. Ulah aya jalan cai ka dinya mah jual. Ulah aya naon-naon jual. Baheula Belanda nyeunan jalan ku ari urang. Sia anu ngomong apa sah? Masya Allah. Gesese luar biasa. Tak aya kesatuan orang jeung Belanda mah hebat. Aya nu asup Islam kamari ieu teh keur zaman Abah teh urang Belanda muriangkan ker kawin di dieu di Tangerang ieu urang Belanda baheula kawin jeung urang Tangerang kemudian merdeka balik nya ka ditu anakan ditang ka incu muriang teh cager-cager sanggeus teh cager-cager ngimpi kita dibawa ke Indonesia. Kitu bae impianana
dibawa ke Indonesia, dibawa ke dia ke zaman almarhum. Aju kula dititah, bawa coba ka ditu ja, apa mah teu bisa cenah ka ditu, ka mana we ka Cianjur teh ka mana bawa. Nyana janji lamun cager cek nyana ieu deuk asup Islam. Atuh dibawa ku kula ka Cianjur ka ditu, dak meunang saminggu ditu cager asup Islam lah di dieu. Beres asup Islam balik ke Belanda, maot di Belanda hidayah. Masyaallah. Naon tak tadina nyana di dieu bergaul lah jeung ustad-ustad. Zaman baheula keur naon gitu ngaranna zaman revolusi, zaman ngajajah nya nama bager di dieu ngobrol jeung ustad, ngobrol jeung santri, ngobrol jeung pedagang nyana nu sok nyalametkeun ta urang Belanda eta mentak nyana bisa kawin di dieu sagesa kawin anakan injuan asup di Islam. Masyaallah eta ku ngobrol doang atuh komo ku babaturan asal kiyaina nu bener ulah kiai proposal. Mal Masih ibnu Maryam illa rasul wallahu alam bimurad ayat Al Masih Kangjeng Nabi Isa bin Maryam illa rasul kecuali utusan Gusti Allah qad khalat min qablihi rusul nu geus kaliwat memeh Kangjeng Nabi Isa teh para rasul-rasul. Tiba heula teh geus loba rasul ti zaman Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi Hud, Kangjeng Nabi Hud, Kangjeng Nabi Sulaiman, terus Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun, memeh Kangjeng Nabi Isa geus loba rasul-rasul diangkat ku Gusti Allah. Ieu teu beda Kangjeng Nabi Isa ge adalah hanya rasul Allah. Lir teu beda jeung rasul-rasul nu baheula ulah dipangerankeun ja pangeran mah ilahu wa Kanjeng Nabi Isa ulah dipangerankeun, Kanjeng Nabi Isa mah rasul. Nu mantap Kanjeng Nabi Isa bakal maut. Persis bahwa yamdi mislahum Al-Masih bakal berangkat maut maksudna yamdi teh mislahum seperti rasul-rasul nu baheula walaysa bilahin lain pangeran. Bahkan Kanjeng Nabi Isa teh nyana selalu wasiat ka umatna baheula, wahai hamba Allah, wahai hamba Allah, wahai umat kaula, beda kula jeung pangeran. Selalu wasiat kos kitu. Kula lain pangeran, hamba Allah ngan dibere keistimewaan mujizat ku Gusti Allah. Abroso bisa cager, akmaha bisa cager, bisa yuhi, bisa ngahirupkeun nu maot. Bisa anu corob-corob diusap cager, lampang-lampang diusap cager, berbagai penyakit ku Kanjeng Nabi Isa asa ditoel bae cager. Ieu mah mukjizat cek Kanjeng Nabi Isa sakumaha mukjizat para rasul baheula nyaritakeun Kanjeng Nabi Isa ge lain kula bae nu bisa ngahirupan teh. Kanjeng Nabi Musa ge bisa ngahirupkeun nu pekomo. Kanjeng Nabi Musa mah eta tungkad bisa jadi orai, pantungkad mah eueuh nyawaan cek Kanjeng Nabi Isa dakwah ieu ka umatna. Tungkad mah sapira tungkad kayu eueuh nyawaan. Kemudian ku Kanjeng Nabi Musa alaihi salam tah kunyana teh kitu dibacaan bismillahirrahmanirrahim jadi orai. Eta kapan ngahirupkeun nu paeh? Kula onam tata dina nu hirup manusia nu paeh dihirupkeun deui, dipaehkeun deui tamah mukjizat kos kitu kula teh lain pangeran sababaraha kali. Kos kitu teteh dina Injil lu asli jada dakwahna Kanjeng Nabi Isa. Ulah mangeranan ka kula hiji pangeranna nu nyieun langit bumi termasuk nu nyieun kula Allah Subhanahu wa taala. Malah dek dibunuh kapan? Kanjeng Nabi Isa ngedakwah kos kitu teh dibunuh. Ya Allah, ya Rabbi. Mantap disalametkeun ku Gusti Allah. Tah kalahar kaluhur langit kaopat. Kamat, kok bisa kos gitu? Jangan neruskan lalakon lantaran Kanjeng Nabi Isa kuari di pangeranan engke nyana turun. Di akhir zaman bakal turun, bakal kawin Kanjeng Nabi Isa. Memang itu ge Isa geus kawin ti heula di kawidaran. Tah, ieu Kanjeng Nabi Isa teh bakal turun, nyana bakal dakwah deui wahai umat Kristen, saya adalah Isa. Saya adalah Nabi Isa. Salah, kamu itu menuhankan Trinitas. Salah, Tuhan itu satu, Allah Subhanahu wa taala. Biasanya dakwah make syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engke bakal dicaritakeun dina kitab Qurtubi. Biasa turun Kanjeng Nabi Isa, sanggeusna turun dakwah deui. Nyana teh ngabombardir tentang Trinitas jeung gereja-gereja.
ilah Kangjeng Nabi Isa nyalah-nyalahkeun ka Kristen ka Katolik ka Protestan salah Allah mah hiji Allah Tuhan mah hiji Allah nyana engke kawin biasa ngan teu boga anak jadi waktu diangkat ka luhur teh ya teu kawin kan encan kawin Kangjeng Nabi Isa engke turun nu mantak dikawinkeun ku Gusti Allah lantaran di sorga lamun teu kawin handap engke pangkatna handap ndak lamun nu kawin luhur komo nu opat mah waduh luhur biasa teh aduh masyaallah ngan lamun teu ade lain ka sorga ka neraka heula ya Allah ya Rabbina ya mal masih ibnu maryam illa rasul qad qalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah biangna makna Kangjeng Nabi Isa eta adalah seorang manusia anu siddiqah nu sangat bener jasa siddiqah wajan fi'ilun fa'alun aw maf'ulun aw fa'ulun kadita aya wajan fi'ilun nah ieu wajan fi'ilun adalah termasuk kana sigat mubalaghah siddiqun segat mubalaghah aweun bener jasa sehingga diangkat ku Gusti Allah jadi waliyatullah lain nabi eueuh awewe diangkat jadi nabi aya ge jadi waliyatullah mantak di dieu teh kieu wa ummuhu waliyatullah teh kitu wa ummuhu siddiqah biangna Kangjeng Nabi Isa adalah seorang wanita nu bener luar biasa siddiqah tak iya emak Kangjeng Nabi Isa adalah Siti Maryam lain nabi hanya waliyatullah siddiqah gitu mana nah ini dinyatakan ka emak-emakna berarti lain pangeran namanya pangeran boga emak urusan di pangeran artinya biasa boga emak lahir lamun pangeran eta Kangjeng Nabi Isa atau mebek Kangjeng Nabi Isa pangeran saha atuh anu ngatur-ngatur mebek Kangjeng Nabi Isa teh saha aju pangeran manya pangeran maot tah eta teh ulah di pangeran-pangeran sebab Kangjeng Nabi Isa mah boga emak ngaranna Siti Maryam ujung deui kana yakulani ta'am sahebat-hebatna Kangjeng Nabi Isa sahebat-hebatna emakna Siti Maryam tetep bae nyanda teh ngabogaan kebutuhan jang awak jang jasad yakni dahar kana yakulan ta'am berarti dahar ana dahar nginum lain nu dimaksud dahar nginumna urusan dahar jeung nginum teh dimasalahkeun ieu kinayah ieu lamun urang geus ngaji bilagah bakal nyaho kana fan kinayah teh kieu kinayah mah ye kinayah mah labdun utliqa wa urida lazimu mana ngaranna kinayah eta kos kitu dina ilmu bilagah teh tah nah kinayah mah kos kieu zaidun kasirur rimat ki zaid loba lebuna eta teh lain nu dimaksud loba lebuna jangan naon lebu maksudna kumaha di mana loba lebuna loba meuleum suluhna di mana loba meuleum suluhna loba nu dipasakna di mana loba nu dipasakna loba nu daharna di mana loba nu ngadaharna loba tamuna di mana loba tamuna loba ngajamuna di mana loba ngajamuna barahan geus ngabahasakeun zaidun ulki zaid loba lebuna barahan matak lamun teu ngaji mah moal datang sia moal Zaidun tawilun nijad ki Zaid panjang sarang ka bedogna eta teh dimaksud bedog mah deuk naon diomong-omong ana panjang bedogna panjang sarangkana ana panjang sarangkana berarti noled mun dipakena ana noled berarti nu mawana jangkung berarti gabejakeun panjang sarang ka bedogna jangkung jelemana sebab anu pendek mah teu ngasar kinayah teh kos kitu tah kinayah teh kos kitu tah mantap lamun ngobrol jeung kiai kudu cingceung ka mana ieu lompatna ka mana ieu lompatna ka mana ieu lompatna kinayah kos tidak pikih mah kos kieu aya wewe ngobrol bae sanggeus ngobrol tas ditegalkeun ku salakina ngomong urang teh neng sing ade ulah ka mana-mana emang kunaon kitu loba nu hayangeun ulah ka mana-mana loba nu hayangeun eta kinayah loba nu hayangeun aya nu hayangeun saha sih nu hayangeun engke bae lah ku mah geus idah bae saha sih sebenarnya engke bae ku mah geus idah bae tah eta teh aya nu hayangeun teh ulah newak nu eueuh eta mah eta nyana tah eta karena kinayah kos kitu teh eta masyaallah
Oh, osok orang ya, osok ngomong. Eta mah dek di kamar geus baju, dek dipinjem lah jauh-jauh. Eta kina aya kene sarua kan. Boleh dipinjem lah jauh-jauh. Jauh-jauh amat atuh geus we kanyana bae pijeuna. Sarua aja gitu. Iya ge kina ya. Kana ya kulani ta'am. Aya Kangjeng Nabi Isa jeung mana teh sok ngadahar. Lain nu dimaksud ngadahar urusan ngadahar mah tah mah eueuh masalah, tapi di mana-mana dahar pasti nginum, di mana-mana nginum jeung dahar berarti manehna ngising. Jadi nu dimaksud mah ngising. Sia ulah mangeranan ka Kangjeng Nabi Isa, sebab mun mangeranan ka Kangjeng Nabi Isa nya sok ngising, nya pangeran ngising. Panjore. Coba lamun ditanyakeun, "Duh, Pak, assalamualaikum." Salam. Pangeran aya? Teu aya. Kamar nuju Eta otak di mana Kristen banyakeun Kangjeng Nabi Isa mah ngising biasa. Ngising kieu menyaya pangeran ngising kieu panjori jasa otak pasangkeun bedakeun ka Kristen Kangjeng Nabi Isa mah lain pangeran sebab nya nama sok ngising sok kieu lamun ngising kieu atuh boro-boro pangeran atuh urang boga bebenekeun ngising bege teh ngadeuketan urang bogoh jasa ka sarwiti urang Cikupa urang datang ka imah Waalaikumsalam Waalaikumsalam iwit aya keur sial embu urang ngadeukeun teruskeun lah terus kan kayak geus rapi kana ka dieu atuh embu urang sakitu urang bogohna ge titah ngabarengan ngising teu hayang pangeran ieu mah ngising waduh atuh jore jasa Demendak aya di zaman di zaman Kangjeng Nabi Musa eta teh pendatang iblis datang ka kiai Assalamualaikum salam saya waun teu ka kula wow iblis kan heuh bener kiai ka iblis jauh apal ka iblis teh apal kula mendek ngabejaan we eta Firaun kan ngaku pangeran heeh eta teh jana ngaku pangeran teh aya kula di jerona mun eueuh kula mah mun eueuh kula nyana ge henteu ngaku pangeran nyana ge mun eueuh kula mah bener tah bener jeung blon eta pangeran nyana ku ngaku pangeran atuh aya kula di jero jadi sok ngaku pangeran teh di jiwanya ada kula cek kieu teh tuh sia teh atuh kula papagaweana mung tos kitu cek iblis teh cek iblis ya hayang nyaho ka oploan pangeran Firaun yuk urang ka ditu yuk itu datang ya oplo aja saya jana oplo datang ke itu tuh Waalaikumsalam Waalaikumsalam di mana pangeran itu cenah keur di kamar mandi diketrok-ketrok tak kamar mandi teh diketrok-ketrok ku iblis jeung kiai teh trok pangeran saya tak cek iblis teh nya pangeran nanyakeun saya eta oplo kan atuh mun pangeran ieu ya cek kitu teh bener cak kiai teh makana tapi lamun kura aya tadi jero nyana bakal nyaho kula coba cak kiai teh asup tah si iblis ka dinya tak asup terus ditambah ku kiai teh sakade ketrok aing nyaho nu di luareun eta nu sisi jalan teh kan datang sia boga maksud anu kan jauh cak kiai teh oh pangeran kan aing kiai mah nyahoeun iblis ya ulah sok ka iblis kan kamu teman saya di mana dulu waktu di Partai Golkar kan sama-sama masalah iblisnya kos gitu tadi batak ngetrok lawak cak eta pangeran teh saha tah gara-gara kula nyana nyebutkeun saha nya pangeran saha eta jaheunya makana da ieu teh yakulani ta'am cek ahli bilagah mah geus kateropong dahar nginum lain nu dimaksud dahar nginum lah masih bagus kene dahar nginum mah pan muntas dahar tas nginum paling kekuatan sapoe 2 poe pannya ngising nya pangeran ngising nah matak lain pangeran bejakeun ka umat Kristen cak Gusti Allah lain pangeran mah ilahu wahid hiji Isa lain pangeran sebab boga emak wa ummuhu siddiqah mbaknya aya mimitina pangeran dilahirkeun berarti kakarak aya mimitina pangeran mak awalun bilabtida wa akhirun bilantiha la yusofu ilaihil sinun wala tuhinuhu dan lain sebagainya nah eta pangeran awalun bilabtida wa akhirun bilantiha mimiti awal mimitina akhir tungtungna eta pangeran ai Kangjeng Nabi Isa apa dilahirkeun ku mana banyak pangeran kakarak lahir da eta teh bagus bejakeun ke Kristen jeung deui banyak pangeran dahar ana dahar ngising berarti jore amat
unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat unzur tingali ku anjeun Muhammad heran amat kumaha kaula nu agung ngajelaskeun ka para Kristen ka para kafirin kana ayat-ayat nunuduhkeun kana sipating tunggal kaula sumanzur anna yufakun tuluy ku anjeun tingali Muhammad kumaha dipengkolkeunana eta para Kristen anil haqqi tina hak ma'aqiyamil burhan bari aya dalil dina kitab Injil teh geus ngajelaskeun bahwa pangeran teh hiji nyana nyahoeun tapi kapan dipengkolkeun ku kaula hakikatna mah berarti meunang Gusti Allah Subhanahu wa taala ulah riweuh urang mah sakadar dakwah daekeun jeung teu daekeunna Allah mata kula mah sabodo teuing bae daek bae daekeun nang Allah lain nang kabehan lain bapak-bapak ibu lain nang Allah ngajelaskeun nu sabenerna daek bae ku Allah didaekeun teu daek bae ku Allah diterima daek bae berarti dibere sinar ilahi ku Gusti Allah teu daek marah berarti ditutup dihijab ku Gusti Allah tinggal sakitu bae sabodo teuing tah ieu teh nang Gusti Allah hakikatna mah nah ieu kumaha ngajelaskeun kana ayat padahal mah geus jelas jasa sifat wahdaniyat Gusti Allah Allah teh hiji nu tadi jelaskeun ilah wahid make mangeranan ka Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Isa make mangeranan ka Ruhul Kudus bahkan Siti Maryam teh di bunda-bunda Maria dek nanaona lantaran nyana teh kapan ngalahirkeun manya aya pangeran ngalahirkeun Kangjeng Nabi Isa dilahirkeun manya aya pangeran dilahirkeun bahkan yakulane toham eta kurang kumaha dalil manya pangeran ngising panggeus dijelaskeun bari dina Injil geus dijelaskeun hiji pangeran mah nu matak taajub ya heran amat penjelasan Gusti Allah geus ngajelaskeun kana kabeneran Allah kana kasalahan ucapan-ucapan Kristen tapi toh terus bae datang ka kuari heran amat geuninganan jelema-jelema teh ketika dibere aturan-aturan nu bener teu daek balaleuneur heran amat jelema teh bahkan loba anu teu bener teu kudu heran eta teh hakikatna mah meunang Gusti Allah Subhanahu wa taala tinggal urang mah bersyukur urang mah alhamdulillahirabbil alamin tinggal urang terus bersyukur Allahumma sabbitna bil iman wa sabbitna bil tauhid wa sabbitna bil ma'rifah wa sabbitna ala dinil islam min dari dunya ila daril akhirah wallahu a'lam.